Sora anu mulia, misami-sami ngadangukeun dongeng enteng Mang Jaya di Mang Jaya Official. Mang Jaya sapara kancang haturkeun nuhun ka wargi-wargi sadaya nu seueur merhatoskeun pisan kana dongeng Mang Jaya. Ieu hiji tanda para mitra sadaya, dongeng Mang Jaya diperhatoskeun. Oge seueur mitra nu ngadangukeun sok sanaos para wargi mung ngupload 2 episode sadinten, namun para mitra viewer mah tetep seueur. Hatur nuhun ieu tanda Mang Jaya Official teh didangukeun ku mitra sadaya. Kitu di antawisna para mitra, hatur nuhun. Sakali deui hatur nuhun. Atuh pamiseueur kalepatanana ulah kirang-kirang nyaabunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Mangga nyangkakeun para mitra sadaya, carios nyambung judulna Jawara Haur Koneng karangan Koswara ayeuna teh dicak bagian ka 61 wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda, ieu dongeng karangan Koswara. Para mitra anu mulia, mangga urang teraskeun hanca dongeng nu katunda. Di dieu tos kagambar para wargi sabagian-sabagian anu memang midamel kajahatan-kajahatan sareng sabagian-sabagian jalmi anu midamel kahadean. Aya paripaos melaka bonteng moal jadi cabe, sawangsulna melak cabe moal jadi bonteng, melak hade moal jadi goreng. Urang ulah ham-ham ulah hariwang para wargi, duh midamel kahadean cenah. Sieun eueuh nu ieu nu males kite. Aduh, midamel kahadean teh cenah aya pamrihna. Padahal urang midamel kahadean teh kedah lillahi ta'ala. Nu maha kawasa langkung uninga para wargi, sok sanaos sagede beunyeur atuh kahadean urang baris kacatet. Dina hiji waktos kagambar atanapi para jos dibuka, sok sanaos segede beunyeur dicatet. Sawangsulna midamel pada malan awon, sok sanaos segede beunyeur dicatet sami-sami kitu. Janten jelas. Atuh cenah engke teu kabuka di dunya, di akhirat baris tiasa kabongkar. Ieu mah para mitra moal tiasa dibobodo deui, engke moal bisa ngabobodo, bibir ngabohong moal bisa jaman engke mah. Bibir moal bisa ngomong engke mah dirapet. Kitu nu mawi ge para wargi. Naon cenah nu laporanana? Sing sakur panca indera urang nu aya dina badan urang baris laporan moal ngabohong, lantaran bibir keur di dunya mah sok ngabohong. Sok sanajan hate nyebut A, bibir nyebut B. Hate nyebut kenya, bibir nyebut henteu. Ieu pan ngabohong namina, janten tojanya. Naon kang ke mah dina waktosna moal tiasa. Ayeuna di dunya aya kasempetan bikin ngabohong mah cenah kitu. Padahal para mitra, ieu teh nimulkeun masalah pikeun urang, malah nimulkeun loba, loba dosa pikeun urang. Sok ieu pami urang teu diajar ngabohong mah, keur di dunyana beureun moal nambahan gudang dosa teh kitu. Mangga urang teraskeun. Mugi-mugi we teu bosennya. Kumaha Ibu bosen? Anda cenah mangga teu bosen teraskeun we. Mangga atuh mangga. Mangga urang teraskeun. Leos Ki Burak mieulaan lumampah dituturkeun ku Nen Sukmawati tukangeunana. Sakeudeung duanana geus cunduk ka deukeut eudeun eta saung. Tetela simpena keur kaayaan saung teh siga eueuh anu ngeusian. Malahan mah eueuh damar-damar acan. Dalamun nya mah aya nu ngeusian mah kana tangtu baris aya damar. Atuh boh diluarin saung, boh di jero saung. Ari apanan eueuh damar-damar acan, eueuh cempor hiji-hiji acan teh sanyana estuning matak heran, jeung matak heran pikeun diri Nen Sukmawati jeung diri Ki Burak nu masih tacan ngarobah wujud masih dina kaayaan Nyi Titisari jeung Jangdar. Simpe meniti iseun kieu Gering Burak, eueuh sora nu ieu, eueuh nu kerek-kerek acanya, ieu teh bener-bener meni simpe lirgaan ka tincak. Malah na eueuh damar hiji-hiji acan, aduh matak herannya. Ayeuna mah urang tumbuhan eta di dieu Nen. Keun lah, kuring rek ka jero saung, urang ngabuktikeun aya eueuhna nu geus aya di saung Nen. Tong mah ka asup Burak.
mending urang geroan heula ku susuganan nya aya keneh nu ngeusian. Saha nu nyaho si Sukma rasa api-api hees, api-api teu nyahueun kana kaayaan urang duaan. Cing jempe heula kuring rek ngahokan atawa ngageroan heula manehanna. Nyope kue lah, Nen. Keun kuring mah ngiringan lah. Geus kitu mah pok Nen Sukmawati nyarita niron-niron sora nyititi. Eyang. Eyang tos kulem teu acan eyang. Eyang ye abdi titi eyang. Kituna teh nyititi mamalihan bari keketrok kana pantos saung. Nyanya kitu tacan aya nu nemalan kaayaan pohara ti seunana, pohara simpena liregaang katincak ceuk paribasana. Nyititi mamalihan ngareret ka Jang Darta mamalihan nu nangtung tukangeunana. Jang Darta mamalihan nu sanya namah Ki Burak teh harita unggeuk. Atuh pok nyititi mamalihan ngomong bari teu poho keketrok kana pantos saung. Eyang, eyang engal buka pantona eyang. Ieu jisim abdi puntiti sareng Kang Darta bade ngadeuheus ka salira eyang. Nganya kitu para mitra. Kaayaan anger simpe, anger eueuh bener-bener ngarasa heranana taya papadana. Ngarasa heranu taya babandinganna keur diri Nen Sukmawati jeung Ki Burak. Heran pacampur jeung rasa ambek. Geus kitu mapok Nen Sukmawati alias Nyititi mamalihan nita asup ka diri Ki Burak. Burak, sok maneh asup ka jero, buktikeun aya eueuhna jelema di jero. Sok kana nya Burak. Nyuk sumangga, Nen. Pantos saung disurungkeun tapi tetela pohara pageuhna. Ki Burak meniti babergeg ngirungkeunana nganya kitu anger teu daekeun muka. Aduh, aing mah kumaha geuning Burak teu daek muka? Bawi panto pageuh, Nen. Padahal tibang panto kieu tapi kunaon meni pageuh-pageuh deuing. Padahal ieu mah ngagunakeun tenaga sagemlengna ieu. Tanaga geus diketrukeun kabeh wawasan dikaluarkeun tapi anger panto teu bisa buka. Pantona nahaon atuh itunya? Ki Burak nyusutan kesang nu ngagarajag masihan awakna. Hah? Moalnya make jeung pageus sagala Burak. Da lain panto beusi eta teh maneh mah bodona keratunya jeung belenggu ka bina-bina geuring. Hayo surungkeun atuh karenya gancang atuh Burak. Nen Sukmawati teu percaya kana omongan Ki Burak. Nu matak pok lemah nitah ka dirina Ki Burak pikeun nyurungkeun eta panto saung teh. Harita Ki Burak nyarita deui. Sumangat, Nen. Unyuk sumangat ieu panto urang surungkeun deui. Ki Burak taki-taki rek ngadorongkeun deui eta panto saung. Malah ayeuna mah dina ngadorong naterek dibarengan ku tanaga batin. Tanaga batin anu kuat naker ngarah bisa muka sanggeus kakuatan kumpul dina dua leungeuna Ki Burak ngagerotari. Ciak! Sauk! Des! Tanaga dorongana dua leungeun Ki Burak pohara tarikna tumiba kana eta panto ngadatangkeun sorah ngajelegur tarikna keur. Nganya kitu estu pohara anehna lantaran eta panto masih keneh pageuh, masih keneh wae teu bisa muka. Rarasaanna mah Ki Burak dorongan manehna telir anu tumiba kana panto beusi nu weweg pageuh kacida pageuhna. Tutas ku Ki Burak dicoba deui sakali, dua kali tug nepi ka tilu kalina. Nganya kitu anehna anger eta panto saung teh teu bisa muka. Malah mah teu regrog-regrog acan, teu oyag-oyag acan teh sanyana ngadatangkeun kaheranun lain lumayan pikeun Ki Burak. Ki Burak ngareret ka Nen Sukmawati. Wah. Cilakan, Nen. Teu daekeun keneh muka geuning. Padahal mah aduh irarasaan mah asa kurang kumaha kuatna. Asa kurang kumaha tonaga tahag-tohagana tanaga nu kaluarkeun ku jisim abdi Nen. Umnya kitu heran, ye heran. Anger pageuh, anger kuat ye panto meni teu regrog-regrog. Teu oyag-oyag acan panto teh aduh. Heran ye. Ki Burak nepi ka ceruk cerak bari gigideung sagala bakating ku ngarasa heran nu lain lumayan. Nen Sukmawati pohara nafsuna, pohara amekeunana nyaksian ku panon sorangan kana kaayaan mangsa harita. Amek jeung keuheul deui kana kaayaan Ki Burak nu teu bisa keneh bae muka panto saung. Ali ka sisi Ani Ka Burak. Meni eueuh pisan ka becus sia hirup teh. Kawas lain siluman we. Keun urang buktikeun. Urang bukakeun. Moal nya teu bisa dibukakeun. Da panto kai lain panto beusi jeung ieu mah. Najan gerege lain imah tapi saung. Ali ka sisi. Mangga Nen, nyengakeun. Mangga keun ku Nen. Mangga nyengakeun abdi mah moal bade bahas. Ceuk Ki Burak. Ki Burak pindah ka sisi mere jalan ka diri Nen Sukmawati anu nyeureudeug maju ka hareup. Ngadeukeutan palebah lawang panto, ngadeukeutan palebah panto nu masih keneh neundeut pageuh.
Geus kitu mah teu asa-asa deui kalayan teu loba naon-naon, harita teh teu loba omong, pantok terus disurungkeun ku Nen Sukmawati. Tapi nya kitu najan ngaluarkeun tanaga pohara kuatna, tanaga dorongan pohara tarikna anger eta pantok pageuh teu daekeun muka. Kurang ajar sia. Sugan kudu dibarengan ku kakuatan gaibnya. Nen Sukmawati ngadorongkeuna elmuna bari ngagayuh tanaga gaib. Wer ayangin dorongan tarik naker. Nganya kitu najan eta dorongan keuna kana panto nu nutup tetela teu daekeun muka kene. Ngadatangkeun kaheran nu lain lumayan pikeun Nen Sukmawati. Bener-bener geuning pageuh panto saung teh nyaburak. Matak heran ieu mah yeuh. Bawi simbali heran aduh Nen. Ya aya naon margina bet bisa kieu. Matak heran kumaha tuh yeuh. Pilampeun urang ayeuna Nen. Bingung kami mah yeuh burak duh mun ieu panto muka najan eueuh jelemana apan urang bisa asup ka jero burak. Bisa miru cicing anak dikieu mah kayat kanyataanana. Heran jeung bingung atuh kami teh burak. Waduh. Aduh mung tetela mah Eyang Sukma rasa kana tangtu manehna geus eueuh Nen. Namun aya mah sugan kana tangtu kaluar. Tangtu tadi ge basa digeruan teh baris nemalan. Terus nyamperkeun ka urang. Ari apanan lembeng daya nu nemalan-nemalan acan Nen. Mana kitu ge yakin Eyang Sukma rasa tetos ingkah Nen. Kuring ge boga keyakinan kitu burak. Ayeuna kira-kira na kumaha pilampeun urang burak. Cing-cing sugan maneh boga pamangi. Kumaha upami ngagunakeun sisir jimat panggelis atuh Nen. Kamu muka pantu di saung susuganan we bisa buka adiku eta jimat mah. Jimat panggelis teh sisir panggelis. Kenging lungsuran teh geuning ti eta. Tia yang ieu. Tia yang siluman teh sun. Pokona mah cing-cing-cing Nen. Ketrukeun ilmu panemu jempe pamake teh. Ketrukeun sing sakur bawa sen sangkan bisa eta buka. Pantu saung teh. Nah meni asal kabina-bina teuing geuning. Nya keun inget atuh ayeuna mah burak geuning. Kami boga ieu jimat anu disebut sisir anu disisir nyaeta jimat tanggelis. Heueuh. Pokona mah ieu sisir teh kuae ku kami rek digunakeun burat. Heueuh syukur maneh ingetan ka kami. Bener maneh cerdas. Keun urang cobaan, sugan we aya hasilna susuganan bisa muka. Teloba catur. Kusiwel Nen Sukmawati harita ngaluarkeun sisir jimat panggelis. Kalawan harita keneh teu asa-asa deui dipadedogkeun kana panto saung. Wer brai panto saung teh ayeuna mah muka. Breh kaen dicorok gaung poek meredong. Poek mongkleng buta rata teu katilu ngupetkeun curuk-curuk acan ceuk paribasana. Eueuh damar eueuh oncor kalayan eueuh jalma saurang-urang acan. Sisir jimat panggeulis ku Nen Sukmawati dicokot deui, tuluy ku manehna dirawatan diselapkeun dina cangkengna. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso. Para mitra kaum dangu, sakumaha nu kauninga? Harita para wargi sadaya Nen Sukmawati nyokot deui sisir jimat panggeulis terus dirawatan diselapkeun dina cangkengna. Geus kitu masuk Nen Sukmawati kalayan babarengan jeung Ki Burak asup ka jero saung. Duanana kukulintingan di atas saung atapi anger teu manggihan jelema saurang-urang acan lain bobohongan. Teu sesaha Nen geuning. Bener burakeun bae nu penting urang bisa reureuh peuting ieu di dieu burak. Urang enong heula di dieu bari susugaran isuk beurang aya jalma nu datang ka dieu. Mangga kitu geus si mobil mah bari bahan Nen. Sejengiringan we kana pangersa saluran Nen. Geus kitu manjep. Aya nu ngaromong deui boh Ki Burak pon kitu deui Nen Sukmawati. Masing-masing ngarasa capek harita jarempe. Maksudna sejangan rireuhkeun ka capek peuting ieu di eta saung. Saung nu teu heula jadi pamatuhan Eyang Sukmarasa ayeuna tetela Eyang Sukmarasa geus subung taya nyicingan eta patempatan. Urang tuna heula kayan Ki Burak nu geus jadi darta palsu jeung Nen Sukmawati geus jadi nyititi palsu bari pohara kuciwana ku eueuhna Eyang Sukmarasa di eta taun. Sedengkeun maksud nuju ka Eyang Sukmarasa nyaeta rek nyokot keris titisan iblis. Kacaturkeun di sirah cai cikandung peuting ieu di jero saung sakalereun sirah cai.
Jang Darta jeung Nititi kalayan dibarengan Kumang Odet jeung Jang Uli Tetela tacan sarare najan kayan geus beuting maranehna keur ngobrol ngaler ngidul sajabat tina merakeun rasa sono oge ngabadamikeun pikeun pilampaheun dina poe isukan jeung saterusna. Kaputusanana yen poe isukan mah kabehanana baris ningalkeun eta patempatan. Sajabi tineangan Nen Sukmawati jeung Ki Burah oge maluruh Nyi Inah nu geus leungit eta patempatan. Nganajan kitu diri si Odet jeung Udi pohara ngarasa dosana. Lantaran gara-gara manehna duaan waktu tadi beurang ini tidinya nepi ka teu kanyahuan yen Nyi Inah leungit, Nyi Inah suhung di eta tempat. Numatak pok deui nyemang Odet, si Odet nyebutkeun kahaneuna ditemrakeun ka Jang Darta jeung ka Nyi Titi harita teh tuluy nyarita. Yuh, ieu mah Jang Darta. Nyi Titi, yuh. Mang teh ieu mah yeuh. Gede dosa we ujang Nyi lantaran gara-gara Mang jeung Jang Udi ningalkeun di tempat. Yang Mang datang ka dieu teh ka sampak Nyi Inah tos daya. Disangka we baris dieu ka ayanana, disangka baris pisah tina jadi alok sum. Mang Odet teu kedah janten teuing emutan Mang. Teu aya Nyi Inah sabot Mang sareng Kang Udi kalandeuh rupina mah eta mah sakadar sabab musababna wungkul. Mung sakadar cukang lantaran wungkul Mang, buat teuing sanaos Mang sareng Kang Udi aya di dieu ge. Ari kadahna teu aya mah, nya panginten teu aya Mang. Temah Nyi Titi ngomong bari dumareda. Tuh sanaos kitu angger we atuh Mang teh talobe. Nya Mang talobe gagabah. Kunaon atuh Nyi Inah teh bet ngandingan tun ngiri aja dikantun ke nyalira. Duh jadi we kaya dia nama tak sedih ya jeung nalangsa. Duh tos Mang ulah janten teuing emutan. Ulah janten teuing Bang Baluh enying urang paluruh sasarengan sareng abdi manawi tiasa kapena. Leres Mang Odet, palebah dieu henteu aya nu lepat. Ieu sadayana mangrupi cocobi ti mentena ka urang sadaya. Utamina mah diri abdi nu teu acan dikadarkeun tiasa tepang sareng Nyi Inah. Teu kedah alit manah Mang, mugi-mugi urang tiasa mendakan. Duh, jang kumaha mun Mang aya usul ye? Kitu ge upami kagali ku Jang Darta sareng ku Nyai. Kitu ge manawi saya ye, saemutan Mang ge nu saemutan Mang mah, janten sumun sakaemut sareng Mang maksud teh. Usul naon Mang? Jang Darta neuteup seukeut ka diri Mang Odet nya kitu deui Nyi Titi jeung Jang Udi sarua pada-pada mencerong antem ka Mang Odet. Kieu Jang. Ceuk Mang Odet bari menerkeun diukna sina ngageser ka deukeuteun Jang Darta. Bari pokna deui. Mang usul kumamun urang teang ka guha pamatuhan Nyimas Centringkeling. Ka guha Warudoyong Pasir Caringin. Jang panunggu jang uninga lebah-lebahna. Tah urang teang kadinya mamanawian we atuh. Nyi Inah aya dirinya. Kuring memang apa kana lebah-lebahna Mang. Lantaran tiheula kuring ku Nyimas Centringkeling kungsi dibawa kadinya. Jadi sangkaan Mang Odet Nyi Inah di paling ku Nyimas Centringkeling. Kitu meureun sangkaan nonang teh. Oh kitu imana mah sanggian. Margi ngemutkeun Nyimas Centringkeling puara ceceupna ka urang. Utamina mah ka Nyi Inah sareng ka Nyi Titi. Kitu manawi ujang. Kitu ge manawi kaemut ku wayeuh kanon teh. Ku ujang pamanak Mang teh. Mang Odet ngebrehkeun pamanggi. Kitu geuning sangkian Mang Odet teh Nyai. Cing-cing kumaha pamendak Nyai. Jang Darta ngareret ka Nyi Titi bari tumanya Daryanaker. Atuh Nyi Titi ngadenge pananya ti Jang Darta kitu tuluy ngajawab. Duka atunya Kang ti payun apan saminggu nu kaliwat Nyimas Centringkeling tos kateter jajaten ku abdi. Malihan harita rek sapok-pokeun pikeun rangkeun ka Yan Den Sukmawati. Hanyakal kaburu ditulungan ku sabda seta. Nah ieuna geus aya di alam manusia atawa teu acan. Eta mah memang masih mangrupakeun tanda tanya Kang. Nanging memang tiasa oge ayeuna Nyimas Centringkeling geus cager deui kalayan ku melenang di alam manusia ngarah ka pihak urang. Malihan tiasa wae Nyi Inah dipaling ku manehna dibawa ka guha Warudoyong Pasir Caringin. Nyata pamatuhan manehanana Kang. Manawi kitu tah? Duh janten upami kitu mah sapamadegan. Pami ayeuna urang ngadatangan guha Warudoyong di Pasir Caringin pikeun ngayakinkeun kaya Nyi Inah bisi Nyi Inah dibawa kadinya. Laras pisan Kang, malihan mah teu kedah ngantosan enjing pageto. Mending hayu ayeuna mah keneh urang urang mios margi melang salempang sok cieun kumaha onam. Upami nya teh Nyi Inah dipaling ku Nyimas Centringkeling teras dibawa ka padumukanana sok seureun teras disiksa di ditu Kang. Numawi hayu urang ayeuna keneh keun lah teu kedah salempang da caang bulan ieu.
nyititi harita haget naker, ngajak harita keneh pikeun uju ka guha Warudoyong di pasir caringin pikeun neang bisi nyiinah nyata ditawan ku Nyimas Centringkeling, siluman awewena nu kacida pisan bengisna. Ngaso heula para mitra, ngaso, ngaso. Jang Darta harita nyarita. Ayo atuh, kumaha ari Mang Odet sareng ieu Mang Udi? Nah, sapa madegana teu napi henteu wireh urang ayeuna urang mios ka pamatuan Nyimas Centringkeling di pasir Caringin di Guha Warudoyong. Jang Darta ruret ka si Odet jeung ka Udi. Ih, saé kitu margi dienjing pagetokeun mah aduh. Sok seun kumaha onam, Jang? Pilih ngalaman ka jantana nu teu diharepkeun ge. Kidul ini. Kogo atuh mending hayu urang ayeuna we. Udi genyang upan. Geus pasini kitu mah bring we Jang Darta. Kalayan dibarengan ku Nyi Titi, Mang Odet Jang Udi ngabring ningalkeun sirah cai Cikandung. Sajang ajug-jug ka mamatuhan Nyimas Centringkeling ka Guha Warudoyong di pasir carinya. Gancangna carita di jalan es tuning lancar taya gangguan naon-naon. Antuk na Jang Darta sapara kanca geus cunduk ka hareupeun Guha Warudoyong pasir carini. Wewekon tempat nu arang langka kasaba ku jalma rea. Reg lumampahna Jang Darta jeung nuliana eureun sarerea ngajajar di hareupeun sungut guha. Nu kahieu man ku kakayon jeung jujukutan. Di guha atuh sarerea taki-taki iatna caringcing pageuh kancing saringset bageuh iket. Bisi aya siku si wulu-wulu mau ngamuk gajah meta. Sok bisi aya kajadian nu teu diharepkeun atawa sok bisi aya nu ngabongohan ngirim serangan ku jalan ngabongohan utamana mah Mang Odet jeung Udi nu bener-bener taki-taki iatna duanana nyapu kaayaan eta tempat ku paneuteup maranehanna. Jang Darta pok ngomong ka Mang Odet jeung ka Udi. Mang Odet, wayahna Mang jeung Kang Udi di dieu nya ngajaganya bisi aya nanaon babakuna mah. Keunu baris asup ka jero guha abdi jeung Nyi Titinya. Janten ulah lomba caleh Jang. Numatak ulah Mang Odet. Lantaran lamun sarerea asup ka jero guha, engke mulai bisi nalingakeun kaya di dieu. Bisi aya kajadian nu teu dipiharep teh. Mulai nu nyahun mun aya nanaon teh ku kituna wayahna Mang Odet sareng Kang Udi. Di luar heulanya Jang Darta harita teh sasahat sakaligus mere alesan. Anu kuat pangnanita Mang Odet jeung Udi sinaluareun guha. Imang ajang ah. Mung sawangsuna Ujang oke ka dewe acing hati-hati. Aya di lebet guha bilih nya di lebet aya Nyimas Centringkeling kadaengal we ngawartosan kaluar ngarah tiasa ngabantuan. Muga-muga kuring sareng Nyi Titi sing bisa nyangareupanana mun nya teh Nyimas Centringkeling teamah datang. Red ka Nyi Titi pok Jang Darta umaja. Hayu Nyai, urang kalebet ayeuna keneh. Mangga Kang. Gus Jang Darta jeung Nyi Titi harita keneh arasup ka jero guha. Duanana laleumpang kaayaan ati-ati naker. Pinuh ku kawaspadaan nya kitu deui si Odet jeung si Udi. Nu aya di luareun guha manehna taki-taki caringcing pageuh kancing, waspada ngajaga sagala kamungkinan anu teu diharepkeun. Barang geus aya di jero guha, pohara ngagebegna Nyi Titi jeung Jang Darta. Lantaran di dinya kakasampak aya Ki Sabda jeung Ki Wanara. Nyareng atuh nyandangan tatalimba bandan tina areuy, bari jeung katempo siganu geus perlaya bae. Kang, geuning aya Ki Sabda sareng Ki Wanara itu Kang? Aduh, nyanyai. Teu sangka Ki Sabda jeung Ki Wanara bari ngalaman kajadian kieu. Meni pageuh kitu manehna nyandangan tatali. Ingalaan talina Kang manawi atuh aya harepan keneh tiasa ditulungan ku urang sok nyai sok sok nyai ngajaga bilih aya nu asup di pihak musuh keun agang urang ngalaan talina mangga Kang keun daya mamni tos hadiah nyepeng cucuk gelung jimat bilih aya nanaon mah kantun maledogeun we ku ieu cucuk gelung nya sok atuh eta kumaha adiri nyai kinten-kintena hehe nah Kang make gumujeng heran atuh da make jimat tina cucuk gelung sagala. Matak pika serieun jimat teh rupa-rupa teh ya. Panakan kiahuan itu kaur koneng sanes. Ish, nyanya hari kitu memang bener. Jadi meureun awewe kulantaran kebiasaan cucuk gelung kudu dipake jimat. Lantaran eta mah pakaian awewe nya
Akang yeuh-yeuh itu kuhaur koneng. Nya sarua kitang lah. Ari kitu mah urang sama-sama gitu. Eta ge teu umum sareng batur moalnya aya iteuh ka dianggo pakarangnya kan nya. Terus lah, bila aya nanaon manten yeuh. Ieu tali anu ngabakutet diri Ki Sabda jeung Ki Wanara ayeuna keneh urang laanan. Ku Akang susuganan isi Wanara jeung ieu Ki Sabda lain jelema itu siluman. Duka si Wanara mah da bejana mah cenah jelema tadina teh ngan dicipta cenah ku siluman. Bisa balik deui ka asal. Sok atuh Kang engal Kang. Jang Darta harita keneh ngalaan tali ngababanda nu ngabakutet kana awak Ki Sabda jeung Ki Wanara. Nya kitu batu nu dipake ngabeungbeuratan suku katuhuna Ki Wanara jeung Ki Sabda nu sarua ditalian harita sarua dilaan. Nanya kitu najan kayan Ki Sabda jeung Ki Wanara geus dilaan talina. Masih keneh we ngalempreh duanana ge. Masih keneh tacan lilir-lilir tina kapiuhanana. Can inget can eling para mitra tina kapaehanana. Ngaso heula ngaso ngaso ngaso. Mitra kaum dang, Jang Darta harita keneh ngalaan tali nu ngabakutet kana awak Ki Sabda. Jang Darta teu cicingin kareyem wae manehna babacaan sabisa-bisa bari meureumkeun panon tayalian narekahan nu duaan sangkan bisa eling deui. Sapa maksudan dikabul sapa neja tina kanan tetela teu lila duanana berai beunta. Lilir tina kapayahanana poharanga kebegna barang namaranehna nempo sakuriling eta tempat. Tetela padumuka Nyimas Centring Keling di jero guha waru doyong pasir caringin. Dua nana pok nganuhunkeun ka Jang Darta kejeung ka Nyi Titi nugeus nulungan kamaranehanana. Kalayan harita keneh ku Jang Darta ditanya kumaha mimitina pangdaregiri Ki Sabda jeung Ki Wanara. Aya di jero guha waru doyong pasir caringin padumuka Nyimas Centring Keling bari dina kapayahan sarta nyanangan babandan. Gancang na Ki Sabda nerangkeun ti mimiti. Tuk nepi kamaranehna duaan teu inget naon-naon yen dina raraga maluruh Jang Darta jeung Nyi Titi katut Nyi Ina bet ditepungkeun jeung Nen Sukmawati jeung Ki Burak sakuloneuna sirah cai Cikandung. Ngantukna kajadian tarung nya kitu rumasa manehna duanana kateter jajaten nu antukna teu inget dina naon inget-inget ayeuna geus ditulungan ku Jang Darta. Jadi nembe basa kapena ku Jang Darta sareng Nyi Titi kayan jisim abdi sareng Ki Wanara teh nyanangan tatali bari teu emut naon-naon Jang Darta. Ki Sabda hayang ngayakinkeun atuh para mitra tur medar lalakon nu kaalaman ku manehna. Para wargi kaum dangu nu sami-sami ngabadungan ieu dongeng. Jang Darta ngajawab, bener Ki Sabda. Mun kitu mah numawa Ki Sabda jeung Ki Wanara teh kana tangtu Nen Sukmawati jeung Ki Burak meureunnya. Ya kitu rupina mah Jang. Duh, disangka tah maranehna ayeuna tambah luhur elmuna utamana mah Nen Sukmawati make jeung boga sisir jimat sagala atuh Ki Burak ngagunakeun keris anu warna bulao. Ngagunakeun keris buah keris titisan iblis Ki Sabda. Sanes benten warnana benten lukna itu mah dibandingkan serang kristititas iblis mah benten kayana nyai. Waktos nasep. Luwi kadieu heula para mitra kaum dangu.